Oh gak duit, Aduh, aing. Woi, ayeuna nusuk. Dia bawa kayu gimana kayu? Aing ngaborong geus ngeborongan ieu. Wah, dia buka duit ya? Wah, tuh boga jelema paling sugih gitu loh. Waduh, woi. Naon? Buka duit mah, manjang yuk penting. Dah dia gede aja. Sampai koin diajak anjang oga hari kuarin aing ajak anak aing. Kamari mah aing can buka duit, kuari mah buka duit. Udah kual penting aja. Setelah kumaha penting bae. Nang aing ini ti hiji. Naon? Itu tangkal puteuy, tangkal jengjeng, tangkal jengkol, koin dibeli. Oh, geus kumaha dia bae lah. Koin dititipkeun kana dia tanya. Oh, ya ku aing ieu. Oh, aing lu make eneh kayu angkatkeun ieu. Bawaan ku aing teh. Oh. Aing ngirim lah ieu. Aing pernah nilai lo jasa ieu doh. Aing bisa nongkrong kebon. Soal kebon aing rumah tanggal jeng jengkol ieu. Sabaraha bulan koin ditong-tong. Kamari koin cara-caran, guyuk di kene mah gitu. Coba aing senong bae lah sore kieu. Cuaca cerah kieu. Senong bae lah. Suamae. Jengkol apa aing mun aya di ala lah, pa ieu mau saping. Tapi aing ka mana? Oh ieu meureun ieu. Abon aku makan kieu. Kepala aing teh noong ieu, bon aing. Sabulan aing ieu mah. Coba bae coba jengkol. Abon bae kelewat sama tim batur mipit. Ribu. Lembur dah, aing capek, sekolot deh. Bon. Mana dia? Atuh kebon lah aing mah, di girang teh aing tuh dengan gunung karang tuh. Oh. Aing capek jeung manuk lembur. Lain enak di kebun dia. Atuh aing nong kebon bae jauh kerusim jengkol, tangkil. Naon deui eta loba kebon aing mah. Tangkil kayak tangkil. Dek tuh tangkilnya diborong ku aing. Ayo sieun eueuh. Atuh loba tangkil aing mah, wani sabaraha? Aing kayak lebet tuh kira-kira ieu tangkil dia. Atuh. Lebet. Atuh tangkil mah berjejer-jejer lebeut pokona mah eta mah. Anggus dek tuh koin namun diborong misalkan Sabaraha? ketangkal 20.000. Atuh mana? Ya mah aing capek yeuh. Kalewatan lembur. Anggus 25 lah. Ayo geus jadi. Lamun lebet mah. Lebeut bener sumpah belut. Terus emang kayu naon bae yuk. Atuh pokona mah geus tadi teh anu wae disebut tangkil jengkol pokona mah geus loba orang kadu geus pokona mah loba. Aing tadi ngadeuleun si Junet. Kali mau kayu sih eta. Oh aing. Oh, Di mana sih tak? nyaho di kebon bae pokona mah. Oh aing masih rasa aing mesti tambah banyak nih jualan. Cuma kayu sih eta nya. Ya coba aing belum ka ditu. Ayo tong yuk. Aing geus ayo. Geus tong heui ge. Sareng ka saya di mana sih eta nya? Nyaho aing ge. Pokona mah mau kayu bae sih eta aing ge nitah tadi. Cenah geus ku dia cenah pangjagaan-keun. Itu doang ngomongna. Oh, nitipkeun. Aing geus urang tangkil lah saya tak. Oh, ayo. Aing capek sih yo. Urang lihat si Junet yuk. Teh, punten. Ada si Ningali Junet si juga. Junet tuh. Oh, ya udah tuh. Oh,
Masih juga ada tanya. Oh. Dia hayang tah. Ay, Sarua hayang. panjang ini saya lah. Lihat kebunku penuh tangkal jengkol. Ada yang hitam dan ada yang merah tangkil maksud lain mah. Mana dia? Kembang dia itu. Atau mestinya berarti mah kan bentuk kembang tangkil ge. Oh sih tadinya benar dia. Tentunya lah. Ih, Lain air. naonnya? Woi, eta tigang geulis dia. Ya ya. Ece, ya. Betul kurang ada. Kumaha? Atuh siap Oh, bae. tapi dia ngantur aing bae. Nganter doang. Oh, Iya, iya mah. mah. Ada lukeun aing bengos. Atuh dia mangeunaheun. Kita cabe kikieuan. Terus teuing. Aing make kieu we kan. Atuh dia mending kitu. Ih, bagus dia. Pati. Itu mah ke kebun aing balah. Ayo guys, berangkat. Ya, pun dia. Wah, aing mah aing kuat teh capek yeuh. Oh, dia aing nginum hayang ngopi deui. Geus kabar wae deui mah aing belah tapi aing mau ke kebun heulan. Atuh dia mah mending balik heulan ka imah, mau kopi, mau bekal pokona mah. Camping eta mah. Setengah wadang. Beuteung lapar. Aing geus tanya sih si Junet tah. Aing siaran saya tahanan tah. Oh, ayo. Angges. Berangkatkeun deui bae. Kemana dia, Bak? Ya, aing net bulin. Kemana bae? Ya, aing karasel di imah. Ini aing ilu lah. Orang nyari-nyari ibu. Jeung siapa? Terus aing tadi stop. Aduh. Ih, dia dahir ke mana dahir? Badahin net kebon tuh, kebunna deket Gunung Karang. Pokona mah. Nah, dia. Atuh kebon badahir lah. Ada lu si Junet tuh. Berarti ya kowe teh eta ka mana? Cuma imang ge aing ka mana gua? Di men heueuh. Saya tadi mohon kayu tadi mah, aing ada oh, tapi kemana buah Padahal saya mah tak kebon dia balik dijual mah dahir. Wow, ja isu-isu sama mau kayu. Abang mesti ke kebon. Geus kudu tong ka ditu teangan. Bener teman ge yo, Teu aing bebas. teh mang ge heueuh. Nya eta saya ka mana buat teh mang imang ge. Terus teangan ku dia ka ditu. Angges lah. siar lah. Ayo. Eta ka mananya? Heh, dia Junet, mau kayu saha dia? Kan aing mah ngaborong ebah. Kaborong kayu saha? Aya di ditu nyaho bae. Iya, apa aing pernyaho kitu kan dia. Oh, Ih, gua aing modal gua nanjang. menang maling meureun. Lain lah, nang ngaborong modal nanjang peuting ye. Naon Naon? si Dahir ku dia jual meureun. Lain. Gua nang meuli ti Bapak RT. Bohong. Iya, Coba bodo amat banyak lah. kan ayo Pak RT. Ari kieu he. Tidak geung ieu. Mobil ieu. Lain hoyong para laki lain kupon. Astagfirullahaladzim, kebun aing. Salah sih kata. Pindah-pindah amat. Atuh kebun aing dulu. Mah, Itu dulu. Gitu tuh jengkol aing. oh Itu aing. Saya. Terus tadi Ini Radi. Terus dia antupkeun bae. Atuh aing gitu sob. Aing mau jauh-jauh. Mau kebon. Atuh aing sarua capek. Mana tangkilna dia? Atuh dulu, kudu dulu. Tangkil-tangkil aing Oh, beak ya? putih aing beak. Aku jajan. Atuh ieu mah aing teu menang duit tuh dia ieu mah. Dong geus dia. Ih. Resek ini nyamuk nih ieu. Sabar dia Amat aing. sabar. Junet gitu ya ta. Bareng minyak saya teh nya. Tiga nama saya ta. Oh. Ngomong nama sorangan tadi bawa kayu, bering-bering kebon aing yang dijual. Oh meski kumaha Usah. Bira ku aing mau kepanggil si Junet. Meski kumaha urang. Aing ngangkat si Junet. Aing pada sana nggak saya ta. Nggak saya kok kan itu. Yang si Junet. Ayo geus, ayo. Nggak saya. Hah? Atuh sok banyak lain yang kolnya. Istighfar deh istighfar. Isbar mah cicing aing udah dicekal dengan aing. Sananya kelalahan dia. Ya tunjak lagi gitu. Itu dah lah kita mah. Ai. Caranya dia. Tunjak aing. Ya ampun. Nahan mah bah. Aing mau lipat aing terus. Ya. Oh, Ampun. pegang iyo. Pindah Dahir Adi. di mana? Yang di kuari iyo. Ya si Junet. Oh. Kan dia kebon dia. Iya kan kebon dia, weh. Dolo kebon aing ya bah. Dolo tangkal tangkil. Jengkol. Usah gitu eta dijual. Dinyaho. Tapi aing tang si Junet tadi mah nya. Panggil di mana tuh dah? Di jalan si eta mau kayu, cinang saya borong kayu. Udah gerak kuari. Ayo. Ayo. Bari mah ieu ngan Cucunya. ngalah ku urang di alam bareng sa dijual. Jadi pakai roman ge. No, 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 no.
berang-berang. Ya macam kau-kauring. Yang ke situ udah atuh aing udah diheula beureun dieu. Acak ke. Cuci juga pas ya. Lompat nah. Atuh ngapain sekolot? Main ditarik wae supaya gedaan geus. Sejur ke mana sih tak? Nah, saya tanya coba. Bangsat sih tak. Oh iya. Adi itu mah seta. Katakan lah. Tapi nak. Saya meresak ke main ya. Ayo. Coba aing. Udah pengaruh nang maling. Coba weh. Lah aing lanjutkeun ini nang kayu tadi. Kawan kayu aing aduh. Mari kita. Wah, kita makan cari. Atuh be ayo. Geus jak, tapi mah gampang aja. Dia. Waduh. Waduh, ayo. Enon. Enon. Iya dia. Iya, ayo. Pamit kuari mah dia. Hari dia mau bawa ke heula. Heula. Bawa kayu dia di mana dia? Aing pernah beli Beli di mana? di Pak RT. PRT mana? Iya rek mau lagi rek fotokopi iya. Puri itu mending fotokopi banget dia mah panglomba. Sih cara di gini. Tujuh kali kita mah. Ayo, was kalah aja. Ayo. No, no. Ayo karawan duaan galelis deula aing sapeanan budak-budak meneng ngobrol aing di Kang. Neng. Nah ka mana? Mereka fotokopi. Motokopi naon? Iya. Oh. Eta nang kitu. Iya fotokopi. Oh, foto presiden. Main di foto atuh fotokopi beungeut si ene supaya dua. Ih, No. Adi. Geus teuing atuh neng. Geus lah, abang udah deui. Ayo. Adi ya. Ayo neng. Abu bencis tuh. Itu kamera ditransfer lewat kebon cau. Anak udah. Kemana sih tanya? Kita kopi. Bener. Dia siaran ke batur dia. Woi, bijakeun dia kasih dahir. Kayaknya udah dibijakeun bukan, Neng. Amun uga dibijakeun dia kuai. Dia kudu mere duit kaing 1 juta. Ya mah, bae esa dan geus oke poin transfer dia. Tidak ada transferna. Bae lah, aing balik heula tapi na. Awas dalam bohong nih ya. Eta tapi wae eta si non ngaranna tah kuyup kekepeng tah. Wae na ulah eta gitu. Oh geus kek aing sia mah di ieu di lobbykeun. Oh, ke poin transfernya karena dia nya. Oh, Aing balik heula nya. ditungguan Kalau mau umum dia nya. Oh. Ya, aing undang duit deui, jeung transfer kasih neng. Lumayan. Bos, cair tungguan. Nah. Aduh, Dia akuari. capek. Hal sarua nih capek. Nah, Geus dia akuari kieu. Geus lah antikeun we kebon dia ieu. atuh lain kitu sup kebun aing. Dadaman eta. Persen teh ambu aing. Geus dia eta tetangkalan jadi sorangan kapanan. Menang melak dia lain. Curang ising, eta mah melak aing tapi jadi sorangan eta. Atuh dia kolot sorangan Aing tetangkalan. kudu kumaha yuk? Geus dia akuari kelaskeun bae nu kitu mah. Kayak digantian deui lebih Oh, bisa sih? kitu. Ulah kasieun milik mah. Geus lah aing. Tetangkalan dia. Ari kitu mah. Oh geus kuari ikhlaskeun lah. Oh, kok ini kelas ke atas si eta lah. Ampurakeun we si Junet lah Oh. geus. Terus aing balik bae lah cara kieu mah. Aing menang duit. Kamu naon? Itu aing ieu tadi lapar. Nah, kikian. Tepuguk. Beuteung aing supaya Teu nyar adik dia mah. aya ototan maka da kieu. Aduh. Supaya ulah lapar teuing. Dahar atuh. Kamu geus gampang eta mah lah. Oke. Naon deui? Dia kuari pokokna mah geus. Kayak masih ieu. Junet? Geus. Menta hampurana dia geus. Geus we ditangkeun lah. Oh, geus. Ya? Geus ulah marah lah. Oh, geus. Aing balik kelan tapi na. Oh, geus. Ya. Balik ya. Oh, geus, yuk. Aing capek mudah-mudah dia. Lumayan aing. Hasil lumayan. Nah, dia. Dia begitu tahu. Dia kuaing dia di ieu dia. Aing naon sing dair. Naon dia. Kabun aing dijual dia. Hampura dia. Nya. Geus kieu bae lah. Naon? Geus. Mau dihampurakeun. Heeh. Tapi dia sekali-kali deui dia tara jual pakaian aing dia dasar mah eta hiji-hiji lah dia. Aing mah sekali-kali deui tapi 2 kali betul naon. Tuh, dia malah. Ada beda kesempatan dia. Geus 2 kali. Pusing baik lah. Pusing aing mah. Geus dia kira balik nya. Nun ya. Aing pusing karena si Oh, no, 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 no.
Karasal amat ya dah kai. Di imah karasal. Ulin karasal. Aduh terus ya awak ya. Ngantuk. Pokoknya semakin sari di dia bayar aing. Terus tapi gangguan budak kemana eta? Wiji sampai dong takutnya lembur reh. Aduh, sarhalan gedeng. Aduh, nanti bantal. Rehelan. Astagfirullahaladzim. Aing pinan. Oh, ada sarang kacapean tepugunya. Yang dipandian cuy, aing asupan cai. Ripuh ieu mah ripuh. Awak capek kieu. Lah. Adi yang ngimpi naon lah. Kemananya? Berapa kieu? Hari naon disangka naon kayak. Cepet. Aing ulin lah. Nah, yang gurdu kieu ye. Aduh, itu mana? Hah? Di mana? Nyaran emak. Masa ada dulu tangan dia? Dia torek itu jilian. Nah, dia mah tuh. Tadi tuh hayang meuli bodrek mah dia. Nah, ini ngomong bodrek lain. Awas Dia sih. benar jelina, nyen aing kesel bae. Nah, dia ganteng mana dia ini kian dia. Ih, dia tuh puguh dia mah. Ari dia pelok tah naon? Naon? Kita ngomongin. Ngomongin dia. Dia di mana? Emak dia di situ. Lah kumaha dia bae pusing. Sok naon sih tuh mah. Teu nyaradi. Aya ke mana ka aing. Ih. Ari si eta. Jelian atau karena penyakit naon gitu etanya. Aing mah teu ngarti eta kadenge. Ih, teu boga dedengan kitu si eta. Kuat kadenge aing ngomong. Aing nanyakeun ti mana? Si eta nyebutkeun indung aing di dinya. Buon. Jelian si eta. Hari abah kemana tuh balik-balik di isu? Hari abah geus di mana? Aneh. Hari abah geus di mana? Atuh kada leumeur jadi make calana. Wene. Ih. Geus di mana? Hukuman ceuli ya. Aduh. Lihat kan lu ada meuleuh abah geus kagak make calana ieu. Ih. Abah mah teu nyambung amat ge. Oh, Geus di mana? Ya jin, ya abah teu ngalanangka. Abah mah Usaha bareng ka jero lah. geus kan tuh. Ari eta abah naon nya? Gering gebe gitu. Aduh. Ari abah gering naon gitu? Kayak kuen bikin obat. Nah, nenek ngomong naon? Ih, masa abah titah tobat, ngajarin abah tobat. Ih, Abah mah teu ngarading kayak kuen bikin obat. kata anak aing. Ngajaran aing titah tobat. Ih, keparubuh eta. Udah ngasih Mina ah. Iya nengan obat ke apotik. Ih Mina kebenaran ibu. Emang kenal Liti? Antar aing yuk ke apotik beli obat yang ngabain. Emang abadnya kenal? Nyambung dia tadi aing nanya cenah geus di mana. Kalau yang ngomong nak teu make calana. Geus jelas. Ayo geus jelas ya ke apotik. Ada anak aing ke mana tadi? Uin gitunya. Dengan aing mah. Kayak masih nana ya ta. No. Abang-abangnya apa kumaha sih tanya? Lah, coba ku aing ditolong lah. Mana segala lain yo? Arek kadi tuh beli obat yang
Pak Dahir. Emang Pak Dahir kunaon? Nyambung ditanya anak. Ih, meren. Ih menel. Gimana ini Pak Putik manjing deh jauh amat. Oh, ini sayuran sayuran. Ya dua jalan dia yuk. Kadieu apa kaditu? Tuh kaditu meureun lah. Mana ya? Ayur. Mana ya anak ayahnya? Woi Dahir, kemana? Ya macam busuk. Nanyakeun emak ka ai, kalau si Junaid bae nanyakeun emak ka ai. Ya kalau tanya nak kemana? Ya nanyakeun emak aing mah. Ya marepuh. Aing teh nyaho mah dia ka mana? Ih, jelas sih si Dahir. Naon? Waluh. Ih, aing No. nanyakeun waluh. Geus kayak orang ka pasar bae nyara waluh mah. Waduh, masih ngomongna ya. Saya kan kali jadi dia. Dia nak kemana? Busuk dia mah cari aing katong torekan ieu mah. Ih. Kesel lah. Aing bener nyaran anak aing bae. Aing Nyambung dia kalau ditanya nak aneh aing. Neng kemana? Main naon? Diobatin Abah. Emang abana kunaon? Korek. Ih, pas bisa torek, pantesan si Eta teh nyambung tadi ditanya. Sana kudu obat. Oh, nanti balikin mau obatnya. Dia duitnya. Hah? Ayo ke orang berangkat. Ayo. Ayo, guys. Pak Dahir keren amat. ih, baju oren. Baju kuning. Oren bae. Keren. Kabadahir mah nyaran anak kabadahir lain dek beser duren. Nyari kan itu? Jelas. Nah, si Menel. Aa, Hah? nuhunnya terus melikeun Ampun, sami-sami. Sekarang ke es, rencana lain. Minum bae sampai kembung. Heeh, muhun. Ih, Iti. Mana, Junaid? Wah, ini kali itu. Oh, Iti. Hari eta abah kunaon. Mah kering, makanan, apotik, punya obat. Si eta mah buka diri gua tapi tak ada ini. Aing mah riut ngobrol jeung si eta. Karena dia mencatat motorek, set ayo. Dina kamarana. Apotek. Ayo. Jarep pe. Depan yang obat naon jeung ka apotek. Obat korek. Obat goreng. Usuk. Usuk. Usuk, usuk. Nah, Ikhlas dia. nah, Ikhlas dia. itu dia. Oh, ayo. Dia ada beban ikan bae dia. Oh, tuh. Oh. Kapot itu mau rasa itu. Woi, cek. Pada sama kamu di kapal. Kamu kasih nama. Bener dia. Ayo buka sendal. Oh. Woi, nek naon? Para saing aya mah obat goreng. Oh, motorek terus dia pakai obat herbal mending ge. Balik juga. Ge. Naon? Mana ya? Ini obat herbal teh. Yang penting ada banyak. Ayo, sudah. Kayak kita tunggu pakai. No, Dari harus di mana? Iya, ada kumpul-kumpul kecil. Obat naon? Obat goreng. Korek sana korek. Sidai goreng. Nyaho sih saya apa ya? Sidik kunaon gitu apa kemarin sampai korek itu? Oh, goreng mau kabel kan dikorekan dulu.
kemananya? Aing tadi itu. Capek. Lah yang balik bae lah. Kesarean aing. Ibel, mau kemana? Mau main ke rumah Abah Dahir. Bagus amat sih boneka nak. Iya Abah Dahir soalnya beli. Iri di mana? Abah Dahir mah gak iri. Udah main aja ke rumah Abah Dahir. Di mana ya, Bang? Aing mesti jalan jadi bukan awan datang. Kayak tunggu di dianya. Aing nyokot obatnya heula dia mah. Obat naon dia? Obat hebral. Oh, Hebral. Oh, pokoknya obat hebral. Namanya tadi mana? Hari-hari anak mubaran sakit tuh. Abah Dahir. Biraha, Wari. Wari. Aing minum lah. Oh, geus kurang barang kabehan. Mana jadi ulen obatnya? Iya. Emang eta obatnya? Ieu Obat anak torek ieu. eta. Ieu lain gedang kalpor. Ieu gedang Arab ieu. Lain obatnya obat torek. Kelapa gedang. Oh. Ayo pakai si itu bayu. Tidaknya. Tugan cager di obatan ieu. Heeh. Woi, Dahir. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kemana? Oh, aing mau cing minum. Kadi. Cing minum ke aing. Coba. Iya, coba. Beli Entah yang mau tadi ubaran. tetangga teh Dahir. Apa anak dulu sih ya? Aku ubaran beta. Oh, di toreknya, orang mah bener. Bismillah. Oh, bismillah coba nih, yuk. Ngomong nasi ngomong naon? Abah. Idaan yuk. Cekol. Iko mahal yuk. Tempelkan. Ada ican. Oh, enak nih. Oh, kadenge. Cager. Udah kamarnya yuk. Kayak nanya aja torek naon gitu. Tadi Kunaon? mesti dituulin sare. Terus? Atuh mimpi Maksudnya ieu. lonjak jujur. Ih, maksudnya supaya suaraan enggak dieu. Gus, di kamar dieu. Anu kada dia lah. Bukan dia yang orang siap. Oh, nuhun atuh nuhun. Kan nanya di torek kunaon eta? Buku mah geus sare, buku mah ngimpi ieu, naon kacayan teh ieu, ceuli. Atolean mun siapa celina. Batin torek. Itu nyaradik dia mah. Atuh lagian dia mah torek celina. Ih, udah bilang. Mas kuari teh cager kuarinya. Cager. ya. Tapi kumaha masa kudu pakai ieu bae? Oh, dia yang cager tuh. Ini yang maripu. Coba buka ge buka. Coba toreknya enggak? Kadenge teh aing ngomong. Ngomong naon? Hari dia tadi kumaha bae. Ieu we ge cing hebat tah, bae mah. Nyambung kan bener ya. Nyambung. Sabar. Ah, cekol. Tah. Ada yang itu. Kadenge. Kadenge. Nges kieu lah sih Dia berarti kudu kieu bae. Atuh sup, atuh aing da makabina-bina teuing masa aing kieu bae. Yang cager tuh. Lamun dia temak eta teh nyambung deui ngomong Oh. dengan dia. Kieu bae aing. Oh, kitu bae ngos. Ribu budak aing mah teu nyarani dia mah. Aduh sing jalan. Abang mana dia mah? Kalian leungeun nak kitu. Oh, kalian be Ini nih. baliknya ada Oh. ya. Kayak kalian. Oh, ini. No, Ini mah no, no, udah budak atuh mah kieu. Ulin. Yang baik airnya. Ayo, nenek. Itu baik ya. Kamu sebanyak.